Jajak Kangjeng Rasul mulem salah saliyos sahabat anu namina Abdullah bin Abbas. Dawuhan Kangjeng Rasul, wahai Abdullah bin Abbas, kadieu aya naon Gusti Rasul? Yuk kami jajak ke masjid. Aya naon margina Gusti? Kami teraos tuang, teraos kolom, teraos emut. Kumargi kami sababna dikantunkeun kedua jalmi teh. Kahiji dikantun pupus ku Abi Thalib ramal Sayyidina Ali paman Kangjeng Rasul. Kadua dikantun pupus ku garwa Siti Khadijatul Kubra. Ku ayana sakitu kami wayahna ayeuna jajak masjid. Hari di bumi Kangjeng Rasul ka masjid teh henteu teuing caket. Malahan upami di papai mah Bapak komo anu tos arangkat ka ditu mah di mana keluar urang ti pangsaingan bade ka Maulid Nabi ziarah ka ditu eta kalantungan tilas bumina Kangjeng Rasul anu sok ditandaan geuning ayeuna ku keramik coklat. Ngan eta model dugi ka ayeuna keramik coklat asa di roster rata mucukul deui keramik deui mucukul deui hayo we disaepkeun panana keramik mucukul deui saepkeun panana keramik mucukul deui dugi ka ayeuna masih kana mucukul. Padahal eta teh tilas bumina Kangjeng Rasul, bumina Siti Khadijah. Hari imah Abu Jahal kolbah mana? Imah Abu Jahal mah palih kaleunana bumi Siti Khadijah. Jadi tepedi. Imah Abu Jahal bumi Siti Khadijah pangsaingan lebet masjid. Tah hari imahna Abu Jahal mah ayeuna dipake WC. WC terbanyak terbesar di lebet Masjidil Haram, di lingkungan Masjidil Haram nyaeta tapak imah Abu Jahal. Mentak lamun urang ieu ngarasa ijib ke Abu Jahal datang ke Mekah modal sing galede di ditu. Ai ijib mah. Sabab eta tempat Abu Jahal mah aya dipake WC. Tapi tilas bumina Siti Khadijah mah henteu, masih kene aya janten sejarah. Lajeng Kangjeng Rasul berangkat sama Abdullah bin Abbas ke masjid. Baiki kedah janten contoh kedua. Rasulullah pun nuju ayat kesedih, nuju ayana langsa dicana ke masjid. Urang oge kedah nama teh kitu. Mun aya kasusah, mun aya ka sedih, mun aya kana langsa, aya kasir, aya kakuteuk, urang teh bawa awak urang teh ke masjid. Wudu heula, salat sunat, tahiyatul masjid, wiridan, ngadoa, insyaallah leungit ka sini. Ayeuna mah lain. Lamun urang beunang ka sini teh mangkatna teh ka daong. Kali itu ka Pancawati, maralut di Jakarta, maralut di Jawa, maralut di Karawang, maralut di Tangerang, maralut di Bekasi. Cek abdi rek nadanaon marantong ka Pancawati ka daong, arek ngaleungitkeun ka sedih majan teh. Supaya senang atuh balik dituna lain senang tungtungna mah duit beak tak kopi mah oge mahal Pak. Kopi sagelas leutik dengan sagelas leutik cenah bejana 38.000. Nasi goreng 55.000. Mie rebus 48.000. Atuh ngapain dikadagan ka itu mah beak eta duit bener. Padahal kudu nyanto kalinya. Kangjeng Rasul mah aya kesedih, aya kana langsa teh ngajak salah sawiya sahabat diajak ke masjid. Lajeng Kangjeng Rasul calik di Gunung Sofa sareng Abdullah bin Abbas. Dumika Kangjeng Rasul nalika kieu Abdullah bin Abbas, wahai Abdullah bin Abbas, siga-sigana malaikat Jibril bendung ka kami. Nah Gusti make nyarios kitu tos lami ieu malaikat Jibril telungsur ka kami. Kami tos lami teu nampi wahyu ti Gusti. Sigana malaikat Jibril bentuk ka kami.
Dauhan Abdullah bin Abbas Gusti Rasul tong nyarios kitu. Urang parioseula di bumi bilih aya nu ngaharangan kana lungsurna malaikat Jibril nyadak wahyu. Akhirna Abdullah bin Abbas berangkat. Ka mana? Mulih deui di Gunung Sopate. Abdullah bin Abbas mulih di kabumina Kangjeng Rasul. Marios mumina Kangjeng Rasul. Dilebet di luar. Ari hekte di luar kaparengah aya bangke anjing anu mabetkeun ka bumina Kangjeng Rasul. Aya salah sahabat, aya salah orang kafir anu zalim ka Kangjeng Rasul supaya ulah turun malaikat aya bangke anak anjing urang kafir dibabetkeun ka sasaweran bumina Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu ditinggali ku Abdullah bin Abbas, oh iya mana orang aya urang kafir anu zalim nu hasud ngababetkeun bangke anak anjing dulika disimpenna diasopkeunana eta bangke anjing teh bisa digireun bumina Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu mawisan kitu Kangjeng Rasul nganjak la tanzurul malaikatu baitan fihi suratun aw qalbun. Malaikat moal turun ka hiji imah nu di eta imah aya patung jeung anjing. Mentak kurang oge kitu. Lamun di imah urang miara anjing, malaikat rahmat moal turun ka imah urang ngalawan disarana. Bener? Ieu dicontohan setelah sadaacan Kangjeng Rasul berangkat Isra Mi'raj, nu mawi malaikat Jibril tulungsur kumargi aya urang kafir anu hasud nu zalim ka Kangjeng Rasul magetkeun bangke anak anjing kabumina Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satos dibabetkeun ku Abdullah bin Abbas, lajeng Abdullah bin Abbas nepangan deui junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng calik Kangjeng Rasul sareng Abdullah bin Abbas di Gunung Sopat. Gunung Sopat teh paling mana? Gunung Sopat teh gunung anu sok dianggo batas sai antar Sopat Marwah teh. Namanya Kangjeng Rasul cari dirinya sang Abdullah bin Abbas lungsur malaikat Jibril alaihi salam. Eta malaikat Jibril langsung nyanggakeun salam ka Kangjeng Rasul. Assalamu alayka ya Rasulullah wa alaikas salam ya Jibril. Subhanallah. Anu agung mah disuntingan ku malaikat Jibril ge salam malaikat Jibril ka Kangjeng Rasul. Ari kanu mulia kanu agung mah dugi ka uluk salam dugi ka Kangjeng Rasul kumaha wahai Jibril aya pesen naon manawi Gusti Allah kantenan dauhan malaikat Jibril kami ieu katitipan salam ku Gusti Allah sajabat katitipan salam kami katitipan wahyu ti Gusti Allah kedah disangakeun ka salira harita kene langsung diaos ku malaikat Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula ila akhir ayat. Begitu Kangjeng Rasul nampi eta wahyu harita keneh langsung kasedih Kangjeng Rasul ilang kana langsaan Kangjeng Rasul teu aya langsung dingah Kangjeng Rasul. Setelah dingah Kangjeng Rasul malaikat Jibril mungkur langsung Kangjeng Rasul sareng Abdullah bin Abbas mios di Gunung Sopat majeng ka mana ka Hijri Ismail ya majeng ka Hijri Ismail lebat masjid mana Hijri Ismail teh geuning ayana teh bisa gedeung Baitullah anu ditandaan ku tembok bodas tungtung aya lampu di luhurna aya talang emas eta namina Hijri Ismail. Kangjeng Rasul ebog dihapit kedua pemuda Sayyidina Abbas dan Sayyidina Ja'far. Kangjeng Rasul ebog didinya antar kulum sareng tekulum. Sabab ari Kangjeng Rasul mah benten sareng urang. Ari urang mah sanajan bari molotot tapi teu ningali. Kangjeng Rasul mah wios kulum tapi teu kulum. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asa. Manah nama terkulem socare jeung mundutan wios Kangjeng Rasul katinggalina kulem tapi manahna Kangjeng Rasul mah teu liren zikrullah teu liren muraqabah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maksudna Kangjeng Rasul dirinya bade naon Pak
sajadi disyukuran ke Allah Rabbul Alamin leungit kasih leungit kana langsa Kangjeng Rasul bade ngenutan alam malakut. Naon alam malakut teh? Alam malakut teh alam anu diisi ku malaikat-malaikat disebut alam gaib. Itu alam malakut. Seperti mana contohnya Pak? Langit kahiji disebut alam malakut. Langit kedua alam malakut. Langit katilu alam malakut. Langit kaopat alam malakut. Langit kalima alam malakut. Dugi ka langit katujuh diusi ku pirang-pirang malaikat. Numawi aya urang mah cicingna di tengah-tengah gitu. Ya. Di luhur malaikat, di pinuhan ku malaikat. Urang mah di tengah-tengah cicingna. Kahanap 7 lapis bumi diisian ku malaikat dari kahanap. Ya. Diisian ku malaikat. Urang mah cicing di tengah-tengah. Luhur malaikat, hanap malaikat. Nah ari kami Rasul kumaha kitu make ngimutan alam malakut katingali itu kan tenang Pak sadayana kaindahan jeung malaikat nu ngisi eta langit kahiji dugi ka langit katujuh katingali itu tajamna paningali kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga diunggah di kitab tadi Pak samuhu yasma'u sarirul qalam basaruhu ila sama'i tibaqis sakit ditingalian Kanjeng Rasul sangat-sangat tajam asa Kanjeng Rasul ningali ka langit sadayana emreh langit kahiji langit kadua sampai ka 7 nu diisi ku malaikat jeung kaindahanna katingali ku Kanjeng Rasul samuhu yasma'u sarirul qalam Kanjeng Rasul nguping kana gerak-gerakna qalam di lauhul mahfuz nu nuliskeun sakali perbuatan manusia Kanjeng Rasul asa nunduk ka bumi sadayana kaindahan mulai di jauh bumi katingali ku Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul asa ningali laut sadayana makhluk aya di laut katingali ku Kanjeng Rasul. Timimiti leutik nu gede, timimiti anu samar, anu rada badag, tapi anu badag pisan. Makhluk aya di laut katingali ku Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul asa ningali pakuburan Pak. Eta pakuburan disebut mimiti pintu akhirat alam gaib saha terangan alam kubur tapi Kanjeng Rasul Pak asa ningali pakuburan rek pakuburan anu heubeul rek pakuburan anu hanyar asa katingali ku Kanjeng Rasul ebreh bae di jero kubur katingali ku Kanjeng Rasul anu keur meunang nikmat Allah katingali anu keur kenging keadilan ti Gusti Allah di jero kubur asa pakuburanna ditingali ku Kanjeng Rasul katingali putajamna paningali junjungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kurang banding Kanjeng urang Pak. Lamun urang ngaliwat ka pakuburan mah katingali urang. Urang mah paling tutuwuh jeung batu nisanan. Kadang-kadang teringat ke kuburan kolot-kolot acan. Padahal itu hirupna teu dikaparasea merebutkeun warisan kolot. Giliran kolot nanggeus aya di jero kubur teu saminggu-minggu sakali-kali acan ngajarahan pakuburanana. Terus itu padahal subhanallah ayat keterangan mengandikakan padahal ayat keterangan mengandikakan saha jalma anu jarah ka kuburan indung bapakna poe Jumaah ku Allah diberi ganjaran seperti ganjaran umroh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Pasal ngajarahan atau malam Jumaah atau pagi Jumaah isu-isu dari beri ganjaran nan lamun urang jarah ka kuburan pan adab-adabanna kudu boga wudu terus itu tulis kudu uluk salam heula pan uluk salam mah beda anu ka kuburan mah jeung pakap jeung uluk salam kana hajat ari ka kuburan mah kieu pamindan Assalamualaikum daru qaumil mukminin antum lana salafun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahiqun. Urang sunat uluk salam ngan lamun urang geus uluk salam eueuh nu ngajawab ulah bendung ulah amak kalau urang uluk salam ka kuburan ulah ngajawab ari kitu ngajawab lain kuburan ngajawab ning teu kadenge urang kahiji beda alam da urang mah masih aya di alam dunia ahli kubur mah geus mimiti di pintu akhirat. Kaduana aya hijab
antara alam dunia dengan alam akhirat. Jadi lamun urang uluk salam ka pakuran, heuh kari-kari urang teu diderena denge karena ngajawab uluk salamna urang ulah amak. Padahal ahli kubur teh ngajawab. Kadua hikmahna lamun urang diderena reungeut karena ngajawabna uluk salam ahli kubur sigana urang matur sejarahna. Kemakan gede, assalamualaikum darul qaumil mu'minin antum lana salafun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahikun baik urang kita kabeh ahli kubur ngajawab waalaikumsalam mah jadi jalan balik ge urang gegaleun di jalan kok ahli kubur teh can malarodarnya pasti itu jawabnya urang mah maningan cara tadi setiap orang dinten Jumat disunatkeun urang kudu jarah. Aya keterangan sahaja mah anu jarah ka pakuburan indung bapa poe Jumaah atau malam Jumaah nu jarah eta ka Allah diberi ganjaran seperti ganjaran jelema anu umroh. Sahaja mah anu jarah ka makomna para alim ulama poe Jumaah atau malam Jumaah ganjaranna Gusti Allah diberi seperti ganjaran haji anu mabrur ku Allah Subhanahu wa taala. Mujeu ayeuna urang arek ka Mekah hararese arek umroh ke ka kiwari teh ditutup itu. Tahun kamari hajian teu bisa. Ayeuna geus sigana moal bisa deui poluan bisa arek. Ngan kusala urang arek berangkat ka itu hayang katana suci Mekah arek umroh arek haji oge perjalanan seperti kieu sing getol we jarah ayeuna makom para alim ulama jarahan makan indung bapa urang eta teh hese ayeuna dan setor ayeuna ge punten Pak mun ayeuna urang setor kirang langkung mun diberangkatan ku urang teh 23 tahun kadang bisa berangkat. Lamun ayeuna setor 23 tahun antosan kakara kurang bisa berangkat. Abdi kamari setor deui 2014 ketika ayeuna can puguh. Teuing iraha bawa berangkatna oge Pak. Perjalanan seperti kieu urang mah urang hayang pahala we di anak hati. Bilih urang teu kalaksana biasa kali itu mah heula anan. Komo bari jeung diteruskeun nya setiap rumah jarah kaburu urang jarah ka para alim ulama dan di makom mohon bertepi ka sepuhan ka ayah sareng sanes sendiri sumpingan makom-makom para alim ulama insyaallah urang dipaparin pahala haji anu mabrur mungguh Allah Subhanahu wa taala. Urang mulih deui kana tadi Kanjeng Rasul ebong di hiji Ismail dihapit dua pemuda Usaina Hamzah Saina Abbas sareng Saina Ja'far. Maksudna Kanjeng Rasul dirinya nuju ngemutan alam malakut. Teu acan lengseng ngemutan alam malakut. Lungsur malaikat Jibril dipiwarang ku Allah sareng malaikat Mikail piwarang nepangan Kanjeng Rasul. Sajabat dipiwarang nepangan Kanjeng Rasul teh malaikat Jibril sareng malaikat Mikail kedah ngadampingi perjalanan diisrokeun Kanjeng Rasul ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Urang mulih deui Pak kana ieu. Ari peristiwa diisrokeun dimirankeun Kanjeng Rasul ieu teh kahoyong Kanjeng Rasul kahoyong Gusti Allah. Kahoyong Gusti Allah. Sanalire Kanjeng Rasul diisrokeun dimirankeunana sanes kahoyong Kanjeng Rasul, tapi kahoyong Gusti Allah. Kanjeng Rasul diisrokeun kahoyong Allah. Anu ayatna parantos diunggah tadi bismillahirrahmanirrahim subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Sapali mufasir nafsiran ieu linuriyahu ay linuriya Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ayatinal azimah eta yang barisnya. Nu dijelaskeun dina kitab Sifatu Tafsir maksud Allah ngaisrokeun Kanjeng Rasul teh Allah bade ningalikeun ka Kanjeng Rasul kana tanda-tanda keagungan Allah. Allah maksudna ngamiratkeun Kanjeng Rasul
Allah bari ngawajibkeun salat ka Kangjeng Rasul sareng ka umat-umatna. Berarti ieu Kangjeng Rasul diisrokeun dimilajkeun teh sanes kahoyong Kangjeng Rasul, tapi kahoyong Gusti Allah. Nah, saja Nabi jeung Rasul teu aya nu diisrokeun nu dimilajkeun, teu aya sadaya mage. Ngan hiji-hijina junjungan urang Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taraja we nu naros. Ning Nabi Isa diangkat ku Gusti Allah. Nabi Isa diangkat ku Gusti Allah. Ieu sanes kahoyong Gusti Allah, kahoyong Nabi Isa. Sehingga Nabi Isa ditawaran ku Gusti Allah. Kangjeng Nabi Isa ditawaran naik ke langit, tapi kudu aya syarat. Sakumaha nu dijelaskeun dina kitab Ruhul Bayan Pak dijelaskeun. Dawuhan Syekh Ismail Allahu ta'ala ila Isa alaihi salam. Faqala ya Isa aturidu an tatira ila samai al malaikatil muqarrabin kun fis syafaqati kasyamsi wa fil hilmi kal mayyiti wa fit tawaddu'i kal ardi wa fis sakhawati kan nahril jari. Dawu Allah ka Nabi Isa, wahai Nabi Isa, lamun anjeun hayang budak balik naik ka luhur, naik ke langit turun ke handap, naik ke langit turun ke handap, bari anjeun dibarengan ku malaikat muqarrabin ngan syaratna aya 4 perkara. Tuh. Jadi Nabi Isa mah ditawaran ku Gusti Allah naik oge ka luhur kudu memenuhi kana syarat. Ari Kangjeng Rasul mah teu memenuhi teu kudu memenuhi syarat. Tapi Nabi Isa mah ditawaran piwaran naik ku Gusti Allah ka luhur. Mun anjeun hayang bisa naik ka luhur turun ulah didampingi ku malaikat muqarrabin ngan syaratna aya 4. Kahiji, mun anjeun hayang naik darajat, mun anjeun hayang bisa naik ka luhur, syaratna kahiji dawuhan Allah, kun bisa faqati kasamsi. Hiji, kanyaah anjeun kudu sapertinya ahna matahari anu unggal poe dorongan di alam dunia. Nyaho teu matahari ka isuk eta mata poe nyorongan ti wetan ka kulon anu bageul dicorongan, anu teu bageul dicorongan, anu soleh dicorongan, anu teu soleh oge urang Islam dicorongan, mukmin ge urang kafir oge dicorongan. Awewe anu soleh dicorongan, anu teu soleh ge dicorongan. Kajablay dicorongan. Tengah peuting ti urang moe boboga anak dicorongan ku matahari lain ku hawu teh lain. Coba di jablay mangandangka we dina hawu moe lain, tetep moe mah ku matahari poena. Ngan manehanana teu masa nya. Ieu matahari bagus Pak, isuk nyorongan nu ibadah nu teu ibadah Pak. Dicorongan ku matahari. Sugan imah jelema tara ibadah moal dicorongan kabeh oge. Ieu bageurna matahari. Bageurna mata poe. Anu sok salat dicorongan, anu teu salat oge dicorongan. Nu sok ngaji dicorongan, anu teu ngaji ge dicorongan. Ngan gua daerah teh. Ari hayang dicorongan ku matahari aya ka madrasah tara atuh buka daerah eta mah. Gara ari dicorongan ku matahari hayang ari salat tara berjamaah oge tara atuh buka daerah eta mah. Cing era-era ku matahari heula anu mulawa ku Gusti Allah ari teu bisa nya. Dicorongan ku matahari. Taya dawuhan Allah kana Isa, lamun anjeun hayang naik darajat, kanyaah anjeun kudu saperti nyaahna matahari. Ieu kudu jadi contoh keur urang. Lamun urang hayang naik darajat, heuh urang boga anak, lamun urang boga milik ulah sok diwilah-wilah. Anu kada teu pati ngawarok bere, anu bageur bere, nu teu pati bageur bere. Paboga anak ieu mah kasep, ieu mah teu pati kasep. Nu kasep bere, nu teu kasep oge bere kitu. Nu bageur bere, nu teu pati bageur oge kuluna mah dibere. Ieu lain indung bapa ka anak unggul.
Pemerintahnya kudu kitu, kudu nama ketika masyarakatnya menurut ke pemerintah bere, mun aya teh mah, betul pati nurut oge bere we. Ngan aya nama da sok aya boga sifat dendam teh jelema. Lamun di ieu daerah aya pemilihan lurah, anu sok dibere bagian teh eta we, anu ngadukung gini anu teu ngadukung mah tara dibere, bener gitu. Bener gitu. Malahan diundang Raja Bangke kudu teu ngadukung mah tara datang ke lurahna teh. Aya di dieu kitu aya. Oh iya. Kuduna mah arek nu ngadukung, rek nu teu ngadukung, giliran aya kepentingan masyarakat mah da geus jadi masyarakat manehna kabeh sarurakeun bere. Ieu mah geura aya BLT naon diberena teh nu darareut teh. Kayak nu jauh mah cinta ngadukung jadi bere bener gak? Hari nu boga wahon, nu boga gorobag di barere anu eak-eakan hayang daang teu boga beas teh dibere. Salah moal naik derajat. Tahun hareup tong dicolok deui begitu mah para bisa. Hiji. Anu kadua. Dawan Allah kana bisa. Lamun anjeun hayang bisa naik ka luhur. Turun ka anak didampingi ku malaikat muqarrabin. Nu kaduana wa fil hilmi kal mayit. Hilim anjeun betul seperti mayit. Mayit hilim. Hilim. Hartina hilim teh palagi bagur sabar cicing. Eta dikitu-kitu ge aya mayit teh keur eta nya, teh keur uyat bener. Teh keur uyat sugan mayit teh dipolototan, holototan di henteu teh. Diciwit ke didaekeun nyiwit deui. Maka Ki Abu mah di Pasir Kuda kamari sanes aku paling utur mungi Salasa Mang Ali Pasir Kuda Kidul maot ai maot teh jam 10 ceuk eta ahlina kan imah hayang dikurankeun aya peuting-peuting oge nu saged tiris atuh cabe teh wayah kieu kudu mulai beureuh jam 2 mah ai karaja teh nyamperkeun ka abdi dulurna keneh Kang cenah lamun di mandian tengah beuting wayah kieu tiriseun moal cenah mah. Kakak ngomong kitu. Geus atuh gampang cenah aya mah hayang nyahokeun tiriseun jeung kitu nama. Muka bajuna esotkeun dina pemandian, sangke banjur ka anjeun sadayung ku cai. Lamun di banjur ku cai sadayung ngahod-hod tong tulus tapi can pae. Ayo tengah hor-hor mah sing dimakain ge teruskeun we. Lancarkan peuting-peuting lamun diadusan ieu kumaha cenah lamun diadusan tiriseun molototan dawi polototan deui bener we. Molototan deui dibajur ku cai ka hor-hor gubrakeun can modal. Kitu teh abi teh. Mae teh hiling barang sana. Iki kudu jadi contoh keur urang sadaya. Kudu contoh urang ge kudu hiling. Lamun urang hayang naik derajat, hayang mulia dengan Allah, urang kudu hiling. Artina hiling teh kudu sabar dina rumah tangga, mayunan putra, mayunan bojo, nya. Mayunan putra, mayunan bojo, kewajiban ka putra, kewajiban ka bojo. Tuluy ayeuna jadi adingan, jadi kiai, kudu banget hiling, kudu banget sabar. Loba gogodan aku mah jadi kiai mah subhanallah. Soal tak sotik teh ambil nyalahkeun ka kiai teh bener gak? Pilihan ditah bagi duit ya, peda teu kabagian teu di kantongan kabeh ku kiaina, padahal mah nyaho teuing ge lagi kaliwat teh. Teu kabagian, ngaralomong di kantongan kabeh cenah ku kiaina samarangan doraka. Ya. Saya teh urang kudu hiling. Sabab Kangjeng Rasul begitu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akhlakan nasi. Kangjeng Rasul teh panghiling-hiling najami. Kangjeng Rasul teh sabar-sabar najami. Kangjeng Rasul pamit diusik salirana, dihina salirana, Kangjeng Rasul mah hiling sabar we. Cek Kangjeng Rasul rek ngahina pitu rek ngahina ge. Kuring mah moal ngalaman cek Kangjeng Rasul. Ngan giliran agama Kangjeng Rasul diusik. Kangjeng Rasul mah para sadaya luar biasa, keluar amarahna, keluar Kangjeng Rasul kekuatanana. Lamun dihina agama, tapi lamun dihina salirana Kangjeng Rasul mah tara manah teh.
anu nyebutkeun yatim, nyebutkeun jalma tumuga, nyebutkeun apa nggak bisa maka Kangjeng Rasul. Ih, Kangjeng Rasul mah dikitu-kitu cicing we, tapi lamun giliran diusik dihina agama Kangjeng Rasul mah kalau sadaya harita keneh langsung gugah kalau sadaya giring singkir. Itu contoh urang. Anu katiluna dawuhan Allah wahai Nabi Isa, mun anjeun hayang naik derajat monggo Allah bisa naik ka luhur turun ka handap, naik ka luhur turun deui didampingi ku malaikat muqarrabin nu katiluna wa fit tawaddu'i kal ardi. Tawadu anjeun kudu seperti bumi. Ieu tawadu tanu hartina tawadu tanu mah dipaculan sugan uyak teu digeleng kuloser sugan ngajirit henteu tuluy tanu dipinah-pinahkeun ngomong henteu dipincapan kuno soleh cicing kuno teu soleh cicing ku jabol cicing ku jablay cicing. Coba lamun teu cicing mah eta tanu giliran dibitu tuh dipuncapin begitu menurut aruruk tapi lagi mau lain aruruk teh itu teh Pak. Ini mulai aruruk teh mungeun dicak begitu meureun. Ieu bumi teh Pak awan cicing. Ieu kudu jadi contoh kudu kudu tawadu. Hartina tawadu kede-kede teh kata kerama. Kasaluhur urang guru kumaha kasahanapeun guru kumaha. Karena itu tadi mau pernah kali teh gua pernah mama, kali mah pernah guru, kali mah murid, kali mah sesama, kudu dibedakeun balawan misalnya. Mayunan guru kudu kumaha, mayunan sesama kudu kumaha, mayunan sahanapeun kudu kumaha. Dina nyarios oge kudu kitu, nya. Dina nyarios oge kudu kitu, ulah di sarupakeun wae. Oh, ieu mah ajengan urang teh kudu lembut ngomong teh. Ieu mah babaturan biasa, ieu mah pamajikan kudu nama kieu, ieu mah kasanapeun kudu kieu, ieu mah ka murid kudu kieu. Tah eta teh kedah nama kitu, kudu jadi contoh keur urang sadaya. Teras deui anu kaopatna dawuhan Allah ka Nabi Isa, mun anjeun hayang naik derajat bisa naik ka luhur turun ka handap didampingi ku malaikat muqarrabin wa bis sakhawati kan nahril jari. Berehan anjeun kudu seperti mocorna cai wahananda. Hartina mun urang rek barang bere teh ulah sok eureun nyeun kahadian teh. Tahun kamari rajaban, ayeuna ge rajaban deui we. Tahun kamari muludan, ayeuna ge muludan deui we. Arek leutik jeung gedena mah tergantung kemampuan jeung kaikhlasan urang balaroe sadaya. Ngan kiwari teh loba nu disingsilkan arek rajaban teh. Mentak taroskeun ka kangajengan teu loba. Kayaknya mah menang terhadap kurang cenah kiai teh. Non sababna sampai baru diharangan ngaji teh. Mus kalek yang tabligh akbar bubarkeun, kalek pengajian bubarkeun, cek si mati ulah dibubarkeun kabeh we. Lamun dibubarkeun kabeh urang rajaban jeung muludan atuh kiai teh dibararan teu berberkah meureun. Jadi ubalik teh jadi bararangkut nya. Tah ieu lamun urang hayang naik derajat, barang bere teh ulah saeutik. Nyieun kahadian teh urang ulah sok dipegat-pegat. Sanajan bari saeutik nya. Sanajan bari saeutik kudu meureuyeuh. Kuring mah usum rajaban sanajan kondisina saperti kieu arek we rajaban sanajan bari leupikan upama datang waktu muludan sanajan kondisina seperti kieu. Kuring arek we muludan moal eureun yang kahadian. Insyaallah dengan nyeureuyeuhna urang kasayan urang bakal naik derajat, bakal diangkat derajat urang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, kusakituna para sadaya sakali deui kumpulna urang dina ieu dina raraga nyangkonkeun tawis tangdi buat takwin di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu dipiharep urang sabada bubar tina peringatan Islam dan panginten opat rupa. Kanji urang hayang diberkahkeun hirup urang, hayang diberkahkeun kula putra urang, hayang diberkahkeun umur urang, hayang diberkahkeun rezeki urang, hayang diberkahkeun para putra urang. Tuluy anu gaduh ilmu mugi-mugi diberkahkeun ilmuna kalawan kagungan Kangjeng Rasul. Guru urang sadaya anu aya menuju ti damang mugi-mugi sing enggalkeun damang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anu kaduana dina tujuan peringatan Maulid gaya deui anu kaduana urang leuwih intifa malah mandar sabubana ieu
peringatan Isra Mi'raj urang dimanfaatkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sasieun sateureun ilmu anu dipedar ku guru-guru urang sadaya mugi sinjanten ilmu anu manfaat ku urang. Anu katiluna tujuan peringatan Isra Mi'raj urang rek contoh kana huluk-hulukna junjungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kaopatna urang rumasa serosa malah mandang ke akhirat urang disyafaatan bersyafaatna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta pamintun diharap urang. Rupina sadikuna biasa kasaman urang lamun ngahapunten anu kasuhun insyaallah dipamasangkeun bakal diteraskeun ku kersana guru urang sadaya kana yang di Lebok. Hapunten anu kasuhun sadikuna kasangakeun sawe wabil khusus ka kersana pengajian abdi moal tiasa mahadiran dulika tuntas hari dicarioskeun isim abdi walang dibumi ka dieu digegeneng dan tadi hari abu penyakit sokera terus itu rupina segitu kasangakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngatur nuhun